Panona alus, irung alus, biwir alus. Ti tempo ti hareup ti gigir meni mulus. Ngan hanjakal pisan kalakuan siga setan. Nanaon sia nyebut setan ka aing kunyuk? Kan aing keur nyanyi. Naon maksud si atuh pak setan ka aing? Oh, da sia atuh pakol ti dinya. Sia aing keur nyanyi. Beungeut sia tah nu jiga setan mah. Sia ganggu wae. Dulu tah, jadi gagal. Eh, Naon teuing Sia. sia. Nyebut setan ka aing pararadu. Udah sia jol-jol aya di dinya tuh. Beungeut Pan sia apal tah nu aing jiga keur setan nyanyi. mah, kunyuk. Wah. Sia jadi umak amuk kitu kunyuk. Sia tah nu jiga setan mah. Sia ge. Ngomong naon sia? Heureuy heureuy sar heureuy. Ngomong naon? Heureuy. Saha nu jiga setan? Heeh. Aing aing aing. Oh, kitu atuh sia teh. Heeh. Saha nu jiga setan? Aing. Dulu geura. Aya nu nga-WA sia mah awewe coba geulis. Sia meni riweuh. Dulu geura anjing. Anjing. Eta mah ini geulis kitu anjing. Pan heueuh cek aing ge. Nah saya tak Nyawa teuing. Ajaran setan kumaha sok? Tanya-tanya ding orang mana gitu. Tanya. Heueuh sok geuwat. Ieu ding, eta mah geulis. Nah sia boga kontak ti mana kunyuk? Nyawa teuing da jol-jol pek-pek ieu ieu meureunnan jodoh aing teh nu diturunkeun ti surga teh. Aing teu percaya aing mah. Nah teu percaya kumaha kunyuk. Ieu mah foto lagi geulis ari eta beungeut sia ih. Ini goreng kitu coba hideung. Heuh aing geus jodona kumaha? Sok ajaran tah. Aya ngabas teu? Heueuh cup aya ngabalas. Jir, orang kawali anjing. Deket di kawali cup. Heeh. Wah iya cocok cup. Jaba salembur deket. Anjing, ajaran minta pap cing coba aing ngeuleuh. Heuh kitu. Sok ajaran. Minta pap. Anjing geulis kieu cup. Wah, heueuh ding eta mah. Moal gagal ya mah. Moal gagal eta mah yakin aing mah. Kela kela. Kamu kirim pap dong. Aduh, minta pap anjing. Kalau minta pap balik tuh sok. Ye, nyicil eta buuk tah sing balik ye. Aing mah Sok atuh. sisir. Heuh, ieu ku sia. Sok sok sok. Sing rapih atuh, sing bener. Geus sok deuleu ajaran. Sok pap. Sing balik gayana. Pencet atuh. Aduh, moal gagal ieu. Sok ajaran lah. Asal yakin sombong. Anjing, ding sia disebut ganteng. Ah, enggak sih sama anjing moal gagal moal. Moal gagal ieu mah. Ah, nah kumaha ieu? Nyaho nah. Rek di kumaha ku sia dikawin mah. Erek atuh, mah nya nu kieu teh dikawin atuh da geus cocok ieu mah. Heueuh sih kenapa ding? Nah, deui eta deui tangan chat deui. Aduh, kuota aku habis, bisa isiin dulu pulsa gak biar bisa chatan terus. Boro-boro minta pulsa, minta imah ge ku aing dibere nu kieu mah. Tunggu sia kunyuk. Siga nu heueuh. Pan heueuh cup ieu mah. Barang bagus coba orang kawali. Dih, ding sia teh ulah sok bebeakan ka we teh kehed. Sia teh kakara ge kenal kehed. Lu lembus kenal lila sia teh kehed. Geus lah gandeng. Cing aya pulsa heula. Sabaraha kehed? Cepet. Anjing nu gede-gede teuing kunyuk. Nyaho mah nya goceng, harga diri lalaki di mana? Sok ke digantian. Bener digantian kunyuk. Bener. Sia kunyuk teh. Sok, Nomorna sok. tuh mana? Tah. Kosong. Tah, geus tah. Heeh, engke tenang digantian ieu Oh, ku kada aing. gantian kunyuk. Heeh. Yo, ambe maneh beuki yakin ajaran pice kunyuk. Heeh gitu. Heeh, nah kumaha geulis tuh bisi kate nempo profil efek kungkul aya pas di yuk Moal gagal ieu mah lain efek. Disi aing make loba aya mah nu kana ditu. Picean make efek make ieu kudu dipoto. Heeh gitu. Heeh, ajaran pice sok. Mau pice gitu, boleh gak gitu. Anjing anjing dulu gerak. Makasih sayang pulsanya udah masuk cenah. Nah, nyebut sayang gitu ding geus bisa nyebut sayang ini makasih ya. Iya sayang. Sama-sama. Boleh pice gak? Duh, ding, aing masa kurang yakin eta. Anjing kakara ge kenal geus nyebut sayang-sayang gitu. Pan heueuh ieu teh bakat ku cinta jeung bogoh sia mah. Heueuh gitu. Heueuh Aing mah. Naon diceun eta ngechat deui? Boleh sayang, boleh cenah cup ieu kumaha ieu? Heueuh sok ding, video call sia. Heuh, eta heula ta beungeut eta, bebener heula ngagaya heula. Si rapi atuh ke ulah ngera-ngerakeun sia sok. Ieu mah awewena geulis sia cek sagilin. Ganteng kan? Geus sok sok sok. Sok aing mah ibu heueuh. Heueuh, Nulikeun. Anjing nanti diangkat wae cup. Ah, Meureun bohong eta mah meureun ding. Maknya bohong sia mah. Bisi. Coba geus ngirim pulsa dicepek. Heueuh nu kumaha. Nah mana tuh Oding? Heuh cicing heula tuh. Anjing! Bagong! Sia! Nuhun nuhun goblok balikeun deui kunyuk. Balikeun kunyuk. Anjing nak kieu jadi siluman kadal goblok. Di mana sia kunyuk? Di mana sia? Tah, cek aing ge goblok ulah sok percaya sia kakara ge kenal kunyuk. Gandeng sia deui lah. Tah, cek aing Goblok naon. serok sok serok. Jeung aing ribut kunyuk. Nu datangna bebeungetan si Isa. Heuh gandeng sia anjing. Jujurnya si jadi ka aing Heuh kunyuk. gandeng sia. Oh sia kunyuk Sia, tah. tah. Labok tah kunyuk tah. Anjing. Labok tah kunyuk tah. Si kunyuk kunyuk aing kalah ka apes ieu mah dua kali. Aduh. Sela aing kok kunyuk. Kulut pulsa mana tadi duit? Oh, wah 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 lah. Indit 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 indit. Nah, indit kumaha kunyuk pan duit aing eta. Heuh, ayo wah kumaha. Kan dia geus katipu kunyuk. Terus kumaha goblok meureun aing nu katipu ku sia kunyuk. Ah, atur we ku sia lah. Cih, sia bencang bencelung kitu goblok. Hah. Babal teh sia oding keur mah duit sakitu-kituna kunyuk sia. Ah, kunyuk teh sia babal teh. Oding. Duit aing kunyuk. Ding. Aing leuh beungeut sia aing mini heuh kitu mini hideung-hideung teuing. Sia geus sarua we benguk goblok. Beungeut kumaha kunyuk daripada sia Darah tah. nyengsol. Siga londok beungeut sia kunyuk. Juga londok cenah. Aing juga londok ya anu penting mah tarik lompat. Tarik lompat. Tarik lompat. Jelas sia jeung aing goblok ekon mah Dahar, lompat. anjing. Sok ek naonan sia jeung aing kunyuk. Sok. Naon? Naonan? Sok aing wasitan. Cepean sok aya kawan mah jeung aing. Dar kunyuk sama rok aing teh wani ka sia dar goblok naha. Sok adikeun mana tuh duitna? Sok Kumpulkan di sia aing. kunyuk naha. Sok di wasitan. Sok mana nu maneh? Kela aing Moal 20.000. mundur. Tah, kunyuk. Sok di dieu setar sok. Nah, Tapi ka mana ieu sabaraha meter? Hah? Tuh tapi ka ditu we tuh. Di ka gawang. Heeh. Heuh, sok. Lansa. Sok aing dihitungan. Geuwat sia kunyuk. Sok. Oke lah tuh Eh, sia mah keok ku aing mah goblok. anjing. Sok. Sok. Hiji, dua, tilu. Oh, pok. Kela atuh. Nah, tuh sia teh lompat. Oh, pan keheula ngawahan heula. Balikan deui, balikan deui. Lah, sia mah goblok. Bisa teh kunyuk. Sia sing bener atuh setarna. Hiji, dua, tilu. Sal, aing menang Sal. Sama licik kunyuk. Curang sia mah goblok nah. Anjing lah si Isal ka mana? Naon sia mah licik kunyuk. Dah, balik si deui. Isal tuh. Ih, si salah kabur anjing. Oh, nyaho cok aing ge. Sia tuh. Sia kunyuk gara-gara nama Sia, goblok. anjing. Gara ngajak Sia ieu. tangan heula kunyuk. Hah, sia kunyuk teh. Duit aing aing Sal. Kunyuk. Sia kunyuk gara-gara nama Sia. Sal. Ungkus aing percaya nu kitu. Sia kunyuk.